Pan aing mah keur usaha. Ya lah, cuma Sandi doang ge dibayar ku aing. Oh, sebutkeun Mang, berapa duit sih? Bayar minta kopi, karak paspor. Eh lah, tinggal kopi 2 gelas doang ge, berapa duit sih? 50.000 tah, kopi 2. Buset, Ceng. Kopi doang ge gocap, pan aing bakal duit 20 doang. Sarua kok, duit aing kan tinggal ceban, kumaha ieu? Geus lah, Ceng, urang berbae, urang tipus seutik mah. Mang, janda tuh, Mang. Mana? Ceng, kabur, Ceng. Woi, kemana sia? Tuh kan, bener bae sia kalabur. Awas sia. Penonton budak lalumpatan. Aduh, bener-bener aing teh ieu ku budak kita sih. Mang, kode Mang, kode Mang, dek pipian ya. Naon sia? Mabur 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 mabur. Nutup, nutup. Ih, berang kene Mang, penutup. Geus penting, nutup, nutup ke balik salito, balik, balik. Ah. Ih, beng atuh tukang warung karena datang aing. Setan.